Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin wa fil ayatil ukhra qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum. Alhamdulillah ku kudroh iradah ti Allah subhanahu wa ta'ala urang tiasa diriungkeun deui dina majelis ilmu ngalajengkeun hanca ngeunaan at-tadhkirah fi ahwalil maut wa umuril akhirah. Pangwawadi ti Allah subhanahu wa ta'ala patula patali sareng hal ihwal maut oge perkara-perkara anu aya patula patali sareng alam akhirat. Dina pedaran sateacana parantos didadar diguar sasieun sabeunyereun rehna Allah subhanahu wa ta'ala baris maparinan kanikmatan bener-bener nikmat ka ahli surga. Tubuh ahli surga setinggi 60 hasta sakumaha jangkungna Nabi Adam bapa urang sarerea. Tapi ku Allah dijantenkeun surga anu pangalitna seluas langit dan bumi. Saur Imam An-Nawawi itu sengaja agar ahli surga benar-benar merasakan kenikmatan surga jengkal demi jengkal, hasta demi hasta. Benten sareng penghuni neraka. Penghuni neraka dina hadis sahih digambarkeun nu digambarkeun teh sanes jangkungna. Tapi saur Nabi ceuli ahli neraka badagna 70 hasta. Jadi ari ahli surga mah jangkungna 60 hasta teh. Ieu mah ahli neraka mah telinganya sebesar 60 hasta. Jadi pan 60 hasta teh ditungtung ramo dugikeun ka siku. 70 hasta cigah kumaha tah badagna ceuli. Nah gitunya, maka saur para ulama sengaja oleh Allah dibesarkan ukurannya agar kemudian Allah menyiksa kurang dari pori-pori demi pori-pori gitu. Jadi lamun ceuli dipake nu teu bener teh henteu sakadar bes sakali mebes gitu disiksa ku Allah henteu. Tapi bagian demi bagian dari telinga itu mendapatkan siksaan Allah. Kitu oge soca, kitu oge panangan, kitu oge sampean. Sampai ka ku Nabi digambarkeun siksaan neraka itu sakitnya sampai ke hati. Nya ku abdi kan kamari ditangtangnya Bapak pangagambarkeun nyeri anu pangnyerina tinu pangnyerina. Raheut dipurulukan uyah digosok ku jeruk ti Pak Aep, diseblok ku spiritus. Jadi kan tidak terbayang gitu. Ternyata di alam dunia komo deui di neraka. Nah dina wengi ieu sasieun sabeunyereun urang ngagambarkeun sakedik ngutip tina karya Imam Al-Qurtubi dina kitab At-Tadhkirah. Aya judul anu nguningakeun cara mati yang berbeda-beda bagi masing-masing orang.
Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dina Al-Qur'an nu kahiji surat An-Nahl ayat 32. Alladzina nyaeta jalma-jalma tatawaffahumul malaikatu, para malaikat ngamaotkeun aranjeuna thayyibina dina kaayaan hade. An-Nahl 32 ngagambarkeun sisi kehidupan yang diakhiri oleh kematian yang baik. Nu kadua surat As-Sajdah ayat 11 mah ngagambarkeun qul bejakeun ku anjeun Muhammad yatawaffakumul malakul mauti, malaikat maut anu dinamian ku sebagian ulama Izrail, padahal tidak ada satupun hadis sahih yang menamakan Izrail. Jadi pami barudak madrasah ngapalkeun saha malaikat pencabut nyawa Izrail, eta mah sakadar meh gampil apal. Tapi secara letterleuk keterangan sahih yen namina Izrail mah teu aya gitu. Aya oge malakul maut, malaikat pencabut nyawa. Alladzi wukila bikum, anu eta malaikat maut teh diserahi, wukila aya sistem wakalah perwakilan. Allah nu nakdirkeun malakul maut anu mengeksekusi, wukila bikum. Naha sadayana jalmi teh dimaotkeun ku Allah leres. Saha anu nyabut nyawana? Malaikat maut. Berarti nu ngamaotkeun teh Allah, malaikat maut. Allah ngawakilkeun pencabutan nyawa ku malaikat maut. Mungkin teu malaikat maut nyabut nyawa hiji jalma tanda kutip di luar jadwal yang ditentukan oleh Allah. Moal da bahasana ge wukila bikum, wakil. Eta margina upami di organisasi ieu hadir teh wakil ti mana? Ti ormas anu, ceuk ormas teh duka teu ngawakilkeun tah. Keuna ku ayat ieu Kang ya. Itu contoh ieu mah. Jadi tidak bisa ujug-ujug dihukumi. Kan ini cenah hadir wakil dari ormas anu eta sugan ngawakilkeun teu? Henteu cenah. Berarti teluyu ejeng sistem wakalah. Sapertos kitu oge ketika Allah mencabut nyawa seseorang, As-Sajdah menggambarkan malakul mautil ladzi wukila bikum. Takdirna ti Allah, suratan takdir dari Allah yang diwakilkan kepada malaikat maut. Al-An'am ayat 6. Tawaffathu rusuluna, dia diwafatkan oleh malaikat-malaikat kami. Bu, ungkapan rusuluna dina ayat ieu mah sanes rasul-rasul nabi-nabi Allah, Pak. Tapi nuju ngobrolkeun para malaikat. Rusulun bentuk jamak tina rasulun. Upami rasulna seueur rusul, pami rasulna nyalira rasulun, timbul patarosan berarti malaikat maut teh aya sabriji. Mungkin Bapak pernah bertanya, mun aya nu maot di Pasir Mulia jam genep 30, jam genep 30 oge aya nu maot di Los Cimaung. Etanya kagamar cenah malaikat maut riweuhna bet ka Pasir Mulia bengka los. Juga aya telepon deui, ieu cenah aya pimaoteun deui di Afghanistan, Taliban. Wah, lompat ka Taliban nganggonaon roket gitu. Nah, ku ayat ieu kawaler bahwa sesungguhnya malaikat maut itu bukan hanya satu.
kulantaran Allah ngagunakeun kalimat rusuluna, utusan-utusan kami yang bertugas mencabut nyawa. Wahum la yufarritun, dan malaikat-malaikat kami itu tidak melalaikan kewajibannya. Aya gegeden aheng saalam dunia dipihormat teu serabeun cek malaikat ka malaikat teh cabut tong, wah tong cenah izin moal kajantenan kitu Bu. Atanapi aya jalma nu hina dihinakeun ku nu sejen sampai ka malaikat karunyaeun moal hartosna la yastaqdimun wala yastakhirun, moal diengke-engke moal di awal-awal, tos aya waktosna mah dudut. Patula patali sareng kondisi ayeuna oge kedah janten kayakinan Pak. Nah sateu acan aya corona maot aya. Upami corona rengse maot bakal ical aya keneh. Mangka pasti iraha urang maot, di mana urang maot tos ditangtukeun di Lauhul Mahfud bahkan sebelum corona aya. Jadi tidak usah kita takut mati dengan adanya corona. Oh berarti kitu mah teu kudu make masker, teu kudu cuci tangan, tidak makan-makan gitunya. Bu apan di nasi padang mah tos cuci tangan teh tuang, ari urang mah terasa cuci tangan tapi teu tuang tamatak sing sabar. Bukan berarti seperti itu da eta mah bagian tina ikhtiar. Adapun kapan kita meninggal, di mana tempatnya, eta mah tos aya suratan takdir. Pandina dalil ge kumaha Pak? Lamun hiji jalma geus ditakdirkeun bakal maot di tempat anu, Allah bakal ngajadikeun eta jalma boga kaperluan kudu datang ka tempat eta. Contoh misalnya Abah dina catatan Lauhul Mahfuz teh Abah tercatat akan meninggal di Cileunca. Datara-tara atau make jeung hoyong moyan di Cileunca. Hayu cenah urang moyan ka Cileunca ngadon maot. Ceuk nu hirup teh paingan cenah si Abah hayang ka Cileunca sing horeng bade maot. Eta teh saur saha? Saur nu hirup nalika kajadian maot. Da lamun teu maot mah moal nyarios kitu. Jadi jalmi terang teu yen anjeunna bakal maot. Moal da lamun apal mah moal ka Cileunca. Moal cenah ka Cileuncana naon? Ieu tos aya WA cenah bakal pi maoteun. Wah dipaksa kumaha ge moal. Ceuk Kang Yayan teh hayu cenah urang ka Cileunca wios ku abi pangmayakeun. Moal cenah naon? Aya bocoran ti malaikat maut. Abi bakal dicabut nyawa teh di ditu. Nah ku margi teu apal mangka ku Allah dianterkeun gaduh ka peryogian kadinya. Saha nu nyabut nyawana? Malaikat maut. Sabaraha urang? Sanesatosna malaikat teh orangnya sabaraha jumlahna. Nah dina ayat tadi diuningakeun yen jumlahna teh rusuluna, utusan-utusan kami, berarti lebih dari satu. Anu salajengna An-Nahl 28 alladzina tatawaffahumul malaikatu jama' Pak. Pami bentukna mufrad al malaku, pami jama al malaikatu. Eta margina sok aya ustad pami ceramah teh henteu nyebat malaikat Jibril, malak Jibril. Maksana teh hoyong ngagunakeun bentuk mufrad. Lepat teu pami disebat malaikat Jibril teu lepat. Wios nyebatkeun malak Jibril, malak Israfil mangga. Itu mah hanya gaya bahasa maksudna mah kadinya-dinya. Tapi upami di jeroan makna di dieu Allah ngagunakeun al malaikatu
lebih menegaskan bahwa malaikat itu bukan hanya satu. Nu kumaha? Tatawaffahum, anu ngamaotkeun maranehna. Zalimi anfusihim, anu mana nu dimaotkeun ku para malaikat teh jalma-jalma anu zalimun li nafsih, zalim kana diri nyarira. Saur Imam Al-Qurtubi, ayat-ayat di atas semuanya menceritakan secara garis besar bagaimana cara Allah mematikan manusia. Ayat-ayat itu kemudian diterangkan lebih lanjut oleh Rasulullah dalam hadisnya. Al-Anfal ayat 50, Pak. Walau taro jeung lamun tea mah anjeun ningali id yatawaffa nalika nu dimaotkeun, nalika ngadudut alladzina kafaru, nyawa jalma-jalma kafir. Jadi naibul fa'ilna dipayunkeun. Saha nu nyabut nyawa teh al malaikatu, para malaikat. Kumaha nyabut nyawana? Yadribuna, eta para malaikat ngadudut nyawa jalma-jalma kafir teh ku cara yadribuna wujuhahum, ngababuk beungeut-beungeutna. Pak, beungeutna dibabuk. Wa adbarahum, sarta ngababukan tongong-tongongna. Beungeutna dibabuk, tongongna dibabuk. Jadi tipayun sareng tipengker, menggambarkan sebuah pemaksaan gitu. Dibabuk beungeut jeung dibabuk tongong. Engke aya di hadis bahwa orang yang meninggal dunia itu ruhnya diikuti oleh pandangan mata. Apakah orang beriman ataupun orang kafir. Nah, khusus jalma anu kupur, ahli maksiat, jalma anu betah dina dosa, ku Allah digambarkeun dibabuk beungeutna jeung tongongna sangkan ruhna kaluar. Entong-entong mengagambarkeun maot nya panya, mun urang gelut gitu ka teungeup pangamung kumaha tah ngepurinyai gitu. Ieu nya pameunteut nya tongong. Wah, luar biasa. Surat Muhammad ayat 27. Fakaifa, mangka kumaha idza tawaffathumul malaikatu, nalika para malaikat tawaffathum ngamaotkeun aranjeuna yadribuna wujuhahum wa adbarahum, sami ngagebugan kana beungeut-beungeutna jeung tongong-tongongna. Pantas upami ku Rasul digambarkeun bagaikan ditusuk oleh ribuan pedang. Jadi yang jalma kafir mah selain anu jadi aya naon standarisasi dicabut nyawa, aya leuwihna gitu nya cigah ditusuk pedang nya dibabuk. Maka Bapak Ibu, pengetahuan tentang sakaratul maut henteu tiasa sakadar janten pengetahuan belaka gitu. Apal uninga tapi teu janten nasehat. Eta margina nalika urang mengkaji hal-hal sapertos kieu teh memang kedah dibarengan ku tobat. Imam Al-Qurtubi nalika ngabahas ngeunaan hal-hal nu kaitan sareng maut, hal-hal nu kaitan sareng akhirat, itu membahas tentang taubat, istighfar. Dan supados
pengetahuan urang ngeunaan hal ihwal maut ieu teh janten nasihat. Contoh Bapak Ibu, hadis riwayat Muslim ti Ibnu Abbas. Tatkala ada seorang laki-laki dari kaum muslimin berupaya keras mengejar seorang lelaki dari kaum musyrikin yang ada di depannya. Ieu teh nuju perang, Pak. Perang naon? Badar. Tiba-tiba dia mendengar suara pukulan cambuk di angkasa dan suara seorang penunggang kuda berseru, "Cepatlah hai Haizum." Tiba-tiba dia melihat orang musyrik yang ada di depannya tadi telah roboh terlentang. Can ge dikukumaha, ujug-ujug ngagubrag. Urang diajar di madrasah yen dina perang Badar teh umat Islam ditulungan ku malaikat. Tah ku hadis riwayat Muslim ieu mah umat Islam teh melihat berbagai keanehan gitu, Bu. Jadi ningali jalma nu kafir di payunan can ditoel-toel acan juga ngagubrag gitu. San ngagubragkeun malaikat Allah. Dia memeriksanya sanu marios teh nya jalmi muslim tadi. Ternyata telah terpotong hidungnya dan terbelah mukanya. Pangamungna pites, pamenteuna belah akibat pukulan cambuk. Maka orang-orang menyaksikan peristiwa itu semuanya. Lalu seorang sahabat Ansor menemui Rasulullah untuk melaporkan kejadian itu, maka sabda beliau, "Kamu benar, itu adalah bantuan dari langit kedua." Nu dimaksud malaikat. Pada hari itu, Imam Al-Qurtubi, kaum muslimin berhasil membunuh sebanyak 70 orang, menawan 70 orang dari kaum musyrikin, dan seterusnya sebagaimana dituturkan oleh Abu Zamil. Padahal Pak, jumlah jalma muslim hari itu pan langkung sakediknya. Keur mah sakedik ning aya nu mulang deui teh. Wah, cenah mana urang teh saeutik, mana keur saum leres nya badat teh nyudu saumnya. Keur mah sakedik urang teh cenah nuju saum. Ieu mah cenah ngadoreksakeun maneh, hayu balik tong jadi. Engke ge Pak dina perjuangan teh urang teh bakal dina kondisi sapertos Badar. Bakal mengalami kondisi sapertos Uhud. Bahkan mungkin mengalami kondisi sapertos perang Hunain. Nah, maka anu jaten pertaruhan teh naon? Keimanan urang dalam hitungan detik atau kurang dari 1 detik kudu netepkeun kaputusan gitu. Jadi terasoyan nya urang teh ngadoa dina salat, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, istiqomahkeun abdi dina agama abdi, dina ilmu nu ku abdi tos kapimilik, dina kasolehan nu ku abdi dijagi, pan kitu maksudna teh ihdinas siratal mustaqim teh. Hate abdi sing panceg dina katakwaan. Atuh di luar salat saur Rasul teh ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, walau taro idid dolimuna fi goromatil maut. Alangkah dahsyatnya sekiranya kamu melihat di waktu orang-orang yang zalim berada dalam tekanan-tekanan sakaratul maut. Tadi mah digambarkan digebug pamenteukna, digebug tongongna. Sedang para malaikat menjulurkan tangan mereka menyiksa seraya berkata, keluarkanlah nyawamu, akhriju anfusakum. Janten luyu sareng ayat itu tadi,
bahwa digebugna pamente jeung tonggong teh maksa jalma kafir sangkan ngaluarkeun nyawana. Janten aya semangat yang berbeda Pak di medan jihad. Ari jalma muslimah angkat ka medan jihad teh hoyong syahid, ari jalma kafir mah angkat ka medan perang sanes medan jihad. Angkat ke medan perang teh hoyong uih deui dan dikatakan sebagai pahlawan. Urang berjuang di jalan Allah apakah melalui dakwah, melalui tarbiyah, melalui jam'iyah, apa yang menjadi cita-cita tertinggi iskariman au mutsyahidan. Naha urang teh bisa nyiptakeun hirup di jam'iyah dakwah jeung tarbiyah teh karim mulia. Euyeub ku amal soleh ngajauhan pinarakaeun gitu. Au mutsyahidan atawa urang gugur dina perjuangan. Gugur keur merjuangkeun jam'iyah, gugur keur merjuangkeun dakwah, madrasah, tarbiyah, tepikeun ka naon pa disebutna? Telenger gitu. Kulantaran titik akhir nu diperjuangkeun teh hidup mulia atau mati syahid. Benten sareng jalma kafir tidak mau gugur dalam peperangan, mata ku malaikat dipaksa nyawana sina kaluar. Nah eta diantawis gambaran kondisi jalma nalika maot teh dicabut nyawana benten-benten. Di dieu langkung nekenkeun Imam Al-Qurtubi kondisi jalma kafir. Kaitan sareng hal eta Imam Al-Qurtubi oge ngagambarkeun bagaimana pandangan mata saat dicabutnya ruh. Di antawisna riwayat Muslim ngeunaan kajantenan ngantunkeunana Abu Salamah. An Ummi Salamata ti Ummu Salamah. Qalat saur Ummu Salamah dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumping ala Abi Salamata nalika ngantunkeuna Abu Salamah. Wa qad syaqqa basaruhu estu socakna Abu Salamah teh syaqqa di dieu mah dihartoskeun muka. Syaqqa teh berat Pak, tileng. Jangan sanes bolotot ninggal ke arah payun tapi tileng ninggal ke arah luhur. Harita teh Bu nu hadir di padumukan Abu Salamah teh naon disebat nanya sarieun rareuwas. Naha ieu anu maot socakna ninggal ka luhur. Pa'agmadohu mangka Nabi diusap. Dina bahasa Sunda naon disebatna? Dirurub, sanes dirurub. Dirurub mah dituruban ku kaen. Nah, jadi diusap. Maha kawasana Allah, ciri jalma anu maot nalika ninggal ka luhur diusap teh peureum. Lamun aya mayit diusap teh kalahkah molototan berarti teu acan ngantunkeun. Kalau molototan ka bapak teh urang can maot cenah kitu. Nanaonan ari maneh. Punten. Jadi Ustaz Romli kantor ngajelaskeun teh eta cenah diantawis kakawasaan Allah teh diusap nutup. Pami ku urang teh ti katebihan Pak, dikitu-kitu moal. Tapi moal. Di dadahan moal, tapi ku cara diusap Pak agmadohu jug nutup we. Summa qala saur Nabi inna ruha ida kubido tabi'ahul basor. Saestuna ruh nalika dicabut nuturkeun kana panenjona.
harita teh Rasulullah oge Pak Bu amanat aranjeun teu meunang nyarios anu awon upami aya nu dicabut nyawa kulantaran malaikat ngaaminkeun. Tah Ummu Salamah teh ngadua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati wakhlub li khairan minha. Ya Allah paparinan abdi ganjaran tina musibah ieu, oge pamugi Allah ngagantosan kuno langkung sae. Ngantunkeun Abu Salamah, Ummu Salamah dilamar, torojol Usman heula, torojo Usman ditolak, torojol Umar ditolak, torojol Abu Bakar ditolak. Da ieu mah cenah sareng pun lanceuk sami kasolehanana. Nalika sumping Rasulullah ditampi. Jadi Bu, diantawis doa mustajab teh nalika urang nuju kondisi bener-bener kena ku musibah, tawakal ka Allah, langsung munajat ka Allah, tah eta diantawis saatul ijabah gitu. Contoh kasusna saha? Ummu Salamah. Jadi hati-hati ibu, bapak, abdi, urang sadayana pami kengeng musibah, ucapan seorang hate bade ka mana? Upami teng langsung ka Allah ngadua, ageng kemungkinan bakal diijabah. Contohna saha? Ummu Salamah. Akhirna Ummu Salamah ditikah ku Rasulullah. Nah dina kajantenan oge riwayat nusanes masih riwayat Muslim, saur Abu Hurairah, sabda Rasulullah, tidakkah kamu memperhatikan apabila seseorang meninggal maka matanya menengadah? Betul, jawab para sahabat. Maka beliau bersabda, itu ketika matanya mengikuti jiwanya. Maka nu disebat maot teh tikawit bagian tubuh paling ujung dari kaki teras mapai Fir'aun taubat ke Allah tapi atos dugi kana tikoro sahoseun hartosna dari tenggorokan ke bawah mah dia sudah tidak bernyawa lagi. Nah teu ditampi ku Allahnya eta mah sudah telat gitu. Engke aya Pak hadis-hadis memang seseueuna dhaif untuk dilebatkeun ku sim kuring teh. Jadi setan ngagoda jelema termasuk keur dicabut nyawa Bu. Keur dicabut nyawa. Setan teh ngariung ka urang teh. Sangkan orang galideur hate teu fokus pikiran eta margina aya syariat nalkinan. Jadi ku geuleuh-geuleuhna setan ka urang keur ngap-ngapan Pak, ngap gitu. Setan teh teras gitu sangkan urang suul khotimah. Sabda Nabi, sesungguhnya apabila roh dicabut maka diikuti oleh pandangan mata. Dan sabda beliau, itu ketika matanya mengikuti jiwanya, keduanya tidak perlu komentar. Sorry Imam Al-Qurtubi, siapapun yang suka bicara mengenai roh atau jiwa, karena keduanya adalah dua nama yang mempunyai satu makna. Patali sareng hal eta Imam Al-Qurtubi oge maparinan pedaran ngeunaan mempercepat penguburan jenazah saatos dicabut nyawa, saatos dimulasara. Di antawisna anjeunna ngutip riwayat Imam Al-Bukhari ti Abu Sa'id Al-Khudri, Nabi bersabda, apabila jenazah telah dibaringkan lalu diangkut oleh beberapa orang di atas leher atau pundak mereka, maka jika dia orang soleh dia berkata, percepatlah aku, percepatlah aku. Berarti Pak, ari ruh nalika kondisi sapertos kieu ningal teh Bu. Jadi nalika jasadna teh ditaekeun kana pasaran cek ruhna teh gancangan berarti
ninggal. Tak ieu teh upami ngaos ti dieu tina kitab ieu mata clear Pak. Pabaliut jeung hadis-hadis dhaif. Eta margina sim kuring teh ngalebetkeun janten sakedik soalna sieun lepat. Jadi hadis-hadis dicabut nyawa, hadis-hadis nalika ruh lebet, nalika jasad lebet kana kuburan, nalika di alam kubur, wah eta teh seueur pisan hadisna. Nah, ieu di antawisna anu sahih. Cigah kumaha gambaranana? Tangtos teh tiasa digambarkeun nya dana minage goib. Dan jika dia bukan orang soleh, maka dia berkata, celaka jasadku, mau kalian bawa kemana dia? Tapi dina hadis nu sanes diuningakeun nalika ruh dicabut nyawa, pan langsung ku malaikat teh anu soleh mah dicanak ka iliyin, anu doraka dicanak ka sijin. Tapi hadis ieu ngagambarkeun seolah-olah aya jeda menunggu. Hese apa di naonnya digambarkeunana. Makanya hadis anu hiji deui mah cabut nyawa ku malaikat, di bulan ku kain anu seungit lamun soleh, nu doraka ku kain anu bau. Tuluy langsung ieu diiliyin, ieu disijin ngalangkung heula ka malaikat. Lamun jalma soleh ieu cenah ruh saha meuni seungit kitu nya. Lamun anu doraka bau-bau teuing cenah roh teh da ngabauan ke hirupna misal. Tapi ieu mah nggambarkeun pan jasad teh dina luhureun pasaran keneh. Cek ruh teh engalan soleh eta mah. Cek nu hiji deui mah deuk dibawa ka mana? Di satu sisi digambarkeun langsung dicanak, disijin jeung diiliyin, tapi di sisi lain digambarkeun seolah-olah aya waktu jeda ningali heula proses pemulasaraan jenazah. Kayak aya di hadis anu nalika tos dilebetkeun kana liang lahat sabaraha lengkah? 7 lengkah anu nganterkeun terus ditaros ku malaikat. Bade kumaha Bapak? Lamun bade dipilmkeun teh bade kumaha milemkeunana? Nyapanya hese Pak. Jadi sapotong. Maka kanggo abdi pribadi berarti tidak semua ilmu harus sampai tuntas. Lamun dina rumus penelitian manaon bener-bener empiris gitu dibuktikan bener-bener runut, tidak semua ilmu termasuk Pak ilmu tentang alam gaib. Jadi episode nanti sakitu katek-tek deui oh ieu mah ngagambarkeun ieu. Ketika dipaksakan kurang teh disambung-sambung tah justru kalah jadi bahaya karena keyakinan urang gitu. Maka naon anu dicanak teh pelajaranana lebih kepada nasihat apa yang ada dalam hadis itu gitu. Contoh nah sapertos hadis ieu. Naon nasihat nu kurang tiasa ditampi Pak? Hartosna nuju ngajelaskeun kautamaan jalma soleh jeung kahinaan jalma doraka kitu pangintennya. Jadi bukan lebih kepada mempermasalahkan jadi kumaha cenah ieu teh buru-buru langsung ka sijin ka iliyin atawa aya transit heula nungguan jasadna dianterkeun. Nah, perdebatan seperti itu tadinya saya mau Qurtubi tidak usah diperdebatkan. Yang jelas nu kurang kedah dicanak teh nilai dari hadis tentang proses kematian itu. Sanes ge goib cenah ari kaharti ku akal mah. Suaranya terdengar oleh makhluk apa saja selain manusia tuh Pak. Padahal andaikan manusia mendengar niscaya dia jatuh pingsan. Kang Haji dan kawan-kawan keur ngamulasarah hiji mayit. Riweuh tah cenah sirohna teh.
ceuk anu soleh engalan eta teh kadangu ku sadayana makhluk. Mun aya ucing teh ngadangu meureunnya. Lamun aya hayam diburuan gitu. Mun anu diurus teh jalma nu doraka deuk dibawa ka mana sampai saur Nabi mun eta anu ngamulasara ngadarangueun sararea pingsan sadayana. Bisa jadi nu maot teh namahan kunaon cenah ieu maot ieu cenah ngadangu jasad anu bieu cenah rohna meronta-ronta. Tuh butos teu kahartos deui nya. Nah, maka apa pelajaran dari ungkapan Nabi itu? Di antawisna nu kapaham ku sim kuring nuju ngagambarkeun dahsyatna proses pencabutan nyawa. Nah, kitu we urang mah tiasa mengambil apa nasihatnya. Da lamun diudag ku akal tuluy-tuluyun apa kalah capek. Nu jelas wajib iman karena proses kematian. Riwayat Muslim nu sanesna, percepatlah kamu sekalian mengubur jenazah. Kalau dia orang soleh maka suatu kebaikan telah kamu berikan kepadanya. Dan kalau dia bukan orang soleh maka dengan mempercepat itu kamu telah membuang keburukan dari pundak kalian. Saur Imam Al-Qurtubi, kalimat jatuh pingsan di riwayat Al-Bukhari nu tadi adalah terjemah dari kata so'iko yang bisa juga berarti mati. Jadi saur Imam Al-Qurtubi mah bisa jadi mun urang ngadangu sorak roh lain pingsan maot. Ieu teh bantahan mun aya jalma ngaku-ngaku ningali jurig, roh gentayangan, genderewo, kuntilanak, tuyul. Lamun teu pingsan maot. Ieu mah bisa keneh lumpat. Komo aya ngobrol ngan di mana cenah? Ieu di Gunung Wayang cenah. Nah, boro-boro ngobrol saya Imam Al-Qurtubi pingsan ka dituna maot. Jadi kaciri bohongna gitu. Percepat dalam hadis itu maksudnya mempercepat berjalan ketika membawanya ke kuburan, dan ada pula yang berpendapat mempercepat dalam mengurusnya setelah nyata mati sehingga tidak berubah membusuk, tapi pendapat pertama lebih jelas pengertiannya. Bapak Ibu dugikeun kadinya urang kenging pelajaran nu kahiji, cara maot cigah kumaha anu bade ku urang dipilih. Kumargi bilih hilap urang teh sok ngadua, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannama wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati. Eta teh pan setiap salat, Pak. 5 kali sadinten sawengi tambih salat sunat komo jeung tahajud jadi 7 kali. Ngadua ka Allah, ya Allah maotkeun abdi ulah maot anu digebug pameunteun, ulah maot anu digebug tongong, ulah maot anu pikanyerieun, tapi maotkeun abdi teh ku maot anu tumaninah. Dina Al-Quran digambarkan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Maka mudah-mudahan ihwatu iman rahimakumullah pengetahuan tentang proses kematian ieu teh beuki ngajurungkeun urang sangkan ngondisikeun diri tetap aya dina kasolehan jeung jadi pangjurung sangkan urang tuluy-tuluyan ngajauhan diri tina pinarakaeun. Komo ku kondisi ayeuna Bapak Ibu. Naonnya Pak? Sakicep mata, salengkah sampean, ai cepil naon ngagambarkeunna?
suara terdengar telinga teuing tina neraka unggul tak gitunya. Ya Allah ya Robi, lamun urang henteu getol ngadua wah entos palapur. Nah mudah-mudahan ieu teh beuki maparinan tanaga kana doa ihdinas sirotol mustaqim. Eta panginten nu tiasa didugikeun insyaallah engke padaran urang lajengkeun kana masih patula patali sareng ruh. Mudah-mudahan sakali deui tiasa langkung niatan kana kasolehan urang. Sakitu nu kapihatur, hatur nuhun kana perhatosanana oge siapunten tina samudaya kakirangan kalepatan. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.